Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Tibayun hayu urang sami-sami manjatkeun puji sinareng rasa syukur urang ka Gusti Allah anu Maha Suci tur anu Maha Ghafur. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah. Dina subuh ayeuna subuh terakhir dina sasi Ramadan, urang sadayana masih di peperintahan panjang yuswa sareng kesehatan, sehingga urang sadayana masih tiasa kempel ngariung bonyok ngaronyok di ieu Masjid Al-Ikhlas anu mana tujuanana nyaeta thalab ilmu kukituna pamugi kalayan wasilahna tolab ilmu urang sadayana anu hadir di masjid mugi sing diparajakeun yuswa anu barokah disararihatkeun kalon sehat wal afiyah dijembarkeun serta diseureurkeun rezeki urang sadayana rezeki anu barokah anu manfaatkeun bekal ibadah sareng pamugi para putra putri cucu urang sadayana mugi ku Gusti Allah para putra putri cucu urang sadayana dijantankeun para putra putri cucu anu saleh tur anu salihah anu yakin tiasa ngabanggakeun ka urang sadayana di dunia sareng di akhirat. Sareng deui teh hilap bil bisi aya wargi selakopi poras anu nuju karirang sehat. Mugi-mugi ku Gusti Allah sing enggal-enggal disarihatkeun di ararakat panyawatna. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Sholawat sinareng salam pamugia tercurahkan pada junjungan urang sadayana yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para keluargina, ka para sahabat-sahabatna, ka para tabi'ina, ka para ulama-ulamana, wabil khusus urang anu jantan umatna. Pamudah-mudahan urang sadayana sing tiasa istiqomah tina ngajalankeun sunnah-sunnahna sareng pamudah-mudahan urang sadayana sing keng syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Para jamaah sadayana anu kusim abdi dihormati sareng dimuliakeun ku Gusti Allah. Alhamdulillah waktu teh karaosnya ayeuna teh tos finish sakedap deui nyampe ka tujuan. Ayeuna teh pasti tos tarang dah katingali muka-muka rada cerah. Kedap deui bade lebaran anu cerah mah. Tapi mudah-mudahan sadayana sing bahagia lah. Ya mudah-mudahan tahun ayeuna mah sing sebatkeun sing kompak tina netepkeun satu Syawal teh yang mudah-mudahan pas di Senin. Memang menurut Abah Haji Entoh Raina Abah Haji Ucima saura kitu saumna kaping 3 itu tepatnya dinten Minggon. Terus upami satu Syawalna nyata kaping 2 sasih Mei. Saura Abah Haji Entoh yang mudah-mudahan sing sepakat sadayana ya ulah sampai aya di perselisihan. Para jamaah sadayana nu kusim abdi dihormati sareng dimuliakeun ku Gusti Allah.
peryogi ku urang kauninga bahwa keayaan jalmi dina kahirupan baik di dunia maupun di akhirat eta kabagi atas 4 bagian atau 4 golongan. Golongan anu pertama anu sebatkeun syaqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Golongan anu kaduana nyaeta syaqiyun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Golongan anu katiluna nyaeta sa'idun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Golongan anu kaopatna nyaeta sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Upami telepat mah ieu kata-kata ti Imam Ghazali telepat mah. Naon anu kahijina anu sebatkeun syaqiyun fid dunya nyaeta golongan jalmi anu kaayaanna teh sengsara teu gaduh. Ieu jalmi teh cuman istilahna tiasa tuang enjing tiasa tuang sonten gitu. Akan tetapi ieu golongan ya golongan anu pertama teh anu ku Allah teh dinasibkeun ditakdirkeun jalmi teu gaduh, tapi ieu golongan teh selalu bersyukur atas nikmat Allah. Arti syukur di dieu anu urang terang mah nyata syukur bilisan, upami di anu masihan hatur nuhun alhamdulillah terima kasih eta syukur bilisan. Akan tetapi kedah dibarengan ku syukur bil arkan. Naon syukur bil arkan nyata ngalaksanakeun segala perintahan Allah, ngajauhan segala anu dilarang ku Gusti Allah, walaupun dalam keadaan sengsara tapi ikhlas ngajalankeunana, sabar ngajagana, sareng deui saeutik teu aya suuzon berburuk sangka ka Allah, dinikmati hidup teh bari ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah gitu. Tah mungkin di akhirat wasa'idun golongan kos gitu teh bakal kenging kebahagiaan walaupun di dunia dalam keadaan sengsara, tapi di akhirat yakin bakal menang kebahagiaan eta janji Allah surga. Ada hese ya. Anu kaduana syaqiyun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Ku Gusti Allah ditakdirkan janten jalmi teu gaduh ya. Tapi tara bersyukur, arti tara bersyukur di dieu naon? Mentang-mentang jalmi teu gaduh ya. Anu akhiran naon? Ibadah ka Gusti Allah, boro-boro puasa salat ge tara ya. Sebab naon ngarasa kok Gusti Allah satu adil amat, anu akhirat teu ngalaksanakeun salat, pokokna teu ngalaksanakeun perintahan Allah, maka di akhirat wasyaqiyun bakal lebih sengsara gitu. Heuh nya istilahna seueur kitu kadangnya keur mah teu gaduh kitu taradek ibadah itu anu padahal mah ya. Bahkan Rasulullah mah sok ngadoakeun Allahumma ahyini miskinan wahsyurni miskinan. Rasulullah urang mah teu tega nya ngadoana, ya Allah jadikan abdi jalmi miskin, saha nu sanggup ngadoa kitu. Jadi artinya kumaha? Artinya keur mah sengsara di dunia, bahkan lebih sengsara di akhirat tak engke dipayunan Allah moal jadi alasan. Misalkan cek Allah ajen kunaon keur hirup di dunia taradekeun ibadah kan ku Gusti abdi teh ditakdirkeun di jalmi teu gaduh kumaha bari abdi bade ibadah, umpami salat ge teu khusyuk, ngalaksanakeun puasa ge teu khusyuk, sebab kakurangan saur Allah tuh tinggali Kangjeng Nabi Isa alaihissalam leuwih sengsara ti anjeun, tapi anjeunna saeutik pun tidak pernah meninggalkan segala perintahanku neraka akhirna gitu. Anu katiluna
sa'idun fid dunya wa syaqiyyun fil akhirah. Ku Gusti Allah dipasian kebahagiaan di dunia, hartana bro dipanto, bro diburu, ngalayah di tengah imah, si jabrik aya digigir, si jabrong aya di kolong, ku beunghar-beungharna, tapi ku Gusti Allah dipasian kenikmatan begitu besar ya, dipasian kebeungharan, justru ajina teh malah poho ka Gusti Allah ya. Poho ka Gusti Allah, bahkan semakin pelit meureun tara deuk zakat fitrah, tara deuk zakat mal, tara deuk laksanakeun salat, sebab eta meureun menikmati kesenangan dunia. Tah nu model kitu di akhirat wasyaqiyun bakal menang kasengsaraan. Tah lamun teh maot maena moal bisa aya alasan. Namun bisa aya alasanna kunaon ari anjeun teu dek ibadah ka kaula ke di dunia. Saur anjeunna abdi baru berbicara ibadah Gusti, abdi sibuk ku seueur perusahaan, abdi sibuk ku seueur karyawan, abdi sibuk ku seueur harta. Saur Gusti Allah, tuh tinggali haba kaula anu namina Sulaiman eta lebih beunghar ti anjeun, tapi anjeunna can pernah saeutik oge ninggalkeun perintah kaula. Neraka bahagiana. Anu kaopat anu terakhir wa sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Ku Gusti Allah dipasian kesenangan, dipasian kebahagiaan di dunia, ditakdirkeun tadi jalma gaduh, tapi walaupun janten jalmi gaduh anjeunna tetap ibadah ka Gusti Allah semakin kuat, semakin rajin. Maka nu kitu wa sa'idun fil akhirah bakal leuwih bahagia di akhirat. Kita Gusti Allah bakal dilebetkeun kalimat surga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang mah nya golongan kaopatnya sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Ta eta di antawisna gitu. Ieu cuma sebagai selingan we nya. Para jamaah sadayana nu kusim abdi dihormati sareng dimuliakeun ku Gusti Allah. Abdi di dieu ngagede kitab Fathul Qorib. Cek bapak-bapak teh kudu ganti wae nah kitabna. Ya kan saur abdi teh kan dina masalah fikih oge sami sareng ilmunah. Nah kitab ieu teu aya, nah kitab ieu aya. Nah kitab Taqriratus Salidah teu aya, ternyata dina Fathul Qorib langkung komplit. Makana ya abdi pas dina bab tentang masalah salat Idul Fitri wabdi bade dibahas langsung baik nyadak dina kitab Fathul Qorib. Nah sababna abdi ngabahas tentang masalah salat Id sebab insyaallah dinten Senin teh urang bakal ngalaksanakeunana. Tuh. Anu janten pertarosan Kangjeng Rasul pertama kali ngalaksanakeun salat Idul Fitri eta tahun baraha keur aya di mana? Saur dina kitab Al-Bajuri wa awwalu idin salahun nabiyyu Idul Fitri fi sanati tsaniyati minal hijrati. Pertama kali Kangjeng Rasul ngalaksanakeun salat Idul Fitri teh nyaeta tahun kedua dina tahun Hijriah. Hartosna keur Kangjeng Rasul nembe 2 tahun di kota Madinah eta pertama kali Kangjeng Rasul ngalaksanakeun anu namina salat Idul Fitri. Di mana dalilna dina Al-Qur'an tentang Idul Fitri? Tetap dalil nama dina surat Al-Kautsar, fasholli li rabbika wanhar. Itu tak ada upami dibanding-bandingkeun lebih utama salat Idul Fitri atau salat Idul Adha. Upami dinyalikeun dalil ieu mah Idul Adha lebih utami daripada salat Idul Fitri, sebab kan bahasana fasholli maka pek salat anjeun berarti salat lebaran li rabbika ka pangeran anjeun wanhar dan berkurbanlah. Tapi tetap dicanak di dia salat Idul Fitri oge dalilna dina surat Al-Kautsar ayat 1. Ta dina perkawis salat Idul Fitri
Id artina kembali. Non maksudna kembali orang bakal menang ka saya, kembali orang bakal menang kabungahan, kembali orang bersih tina dosa. Makanya upami dina Idul Fitri orang seueurkeun kasayan, sebab saur sepalina ulama ngerioskeun laisal id liman labisal jadid. Idul Fitri teh sanes ditinggali anggean anu sae sanes, tapi innamal id liman ta'ati tazid, tapi anu ditinggali dina teh nyaeta bertambahna taat urang ka Gusti Allah. Walaisal id liman tajammala bil libas wal markub, jeung di Idul Fitri teh sales pamer anggean anu sae sareng mobil anu baru. Tapi innamal id liman gufirat lahu dzunub, ya. Ari eti tujuanna naon? Supaya dosa-dosa urang ku Gusti Allah dihampura. Eta tujuan daripada Idul Fitri gitu. Da kumaha ari perkawis tentang masalah hukum daripada salat Idul Fitri? Nah, hukumna nu pertama saur Imam Maliki hukumna sunnah, tapi sunnah biasa, sunnah hayat. Arti sunnah hayat teh Kangjeng Rasul pernah ngalakukeun terus henteu ngalakukeun di hayat sebagai sunnah hayat teh. Terus saur Imam Hanafi wajibatun ain, nyaita fardu ain, wajib Imam Hanafi mah. Jadi lo misalkan orang pas pentingnya takbiran begadang kasarean ke sholat id berarti duraka. Saur Imam Hanafi. Saur Imam Ahmad bin Hambal hukumna sholat Idul Fitri teh fardu kifayah. Hartina lamun teh misalkan di Salakopi Poros sama sekali teu aya anu ngalaksanakeun salat Id, maka seluruh warga Salakopi Poros eta sadayana doraka. Anak kumaha menurut mazhab urang Imam Syafi'i? Saur Imam Syafi'i mah nyaeta wa sholatul Id sittatun muakkadatun, nyaeta hukumna sunnah muakkad. Arti sunnah muakkad teh sunnah anu dianjurkeun pisan ku Kangjeng Rasul. Hartosna Kangjeng Rasul henteu pernah henteu setiap Idul Fitri sok ngalakukeun salat sunnah Id gitu. Eta sunnah muakkad. Kan dina rawatib kan aya sunnah muakkad, aya sunnah hayat. Naon perbentenanna? Ari sunnah hayat mah Rasulullah pernah ngalakukeun terus henteu hayat. Ai sunnah muakkad mah terus-terusan Rasulullah teh. Sapertos mana contohna? Sapertos dina kunut subuh. Kan saur Imam Syafi'i makan hukumna sunnah muakkad. Mana dalilna? Hatta farqad dunya, Kangjeng Rasul kunut subuh sampai kiamat istilahna gitu. Itu teh sunnah muakkad gitu. Terus dina perkawis masalah salatna waktu syura'u jama'atun, dijalankan ngajalankan salat Idul Fitri teh bisa kalau berjamaah, bisa kalau berjamaah. Di mana jamaahna? Misalkan ya bade di masjid, mangga lamun teh masjid memenuhi gitu. Tapi kalau misalkan ternyata di masjid tidak menampung, sempit, boleh eta di lapangan. Tapi masih kena katampung mau ulah di lapangan. Langkung utami di masjid. Kecuali upami teu katampung mangga bagi di lapangan oge. Walimun faridin, bahkan sholat Idul Fitri tiasa ngalira, tiasa. Misalkan orang kaboboan, gugah teh terus beres sholat Id, biasa nyalira, tapi itu pakai khutbah. Masa seseorangan pakai khutbah, ya ayuhan nas ittaqullah. Takos ibu-ibu tah bilina bade misalkan ya bade netepan nyalira biasa itu.
urang ge sorangan di imah gitu, tapi ulah make khutbah geus 2 rakaat gitu. Wa musafirin, bahkan pikeun jalmi yang ada dalam perjalanan mudik ya, pas eureut salat Id biasa diredlah di misalkan ya di tempat di pom bensin ya, di tempat di musola ngelira salat Id biasa gitu, biasa. Salangga disundahkan lagi wa hurrin wa abdin wa khunsa wa imra'atin, pikeun istri anu pikeun jalmi anu merdeka, hamba sahaya, bencong, istri ya, eta hukumna sunnah. La jamilatin, punten pikeun istrinya bahasana ge la jamilatin, pikeun istri anu geulis mana makruh. Misalkan di salah kopi panggulisna aya ya, ada tempat ke masjid makruh. Tapi makruh soteh lamun teh ngajadikeun fitnah, ngajadikeun fitnah kieu mah pas datang kos artis meureunnya karorieu ka jamaah teh sampai anu khutbah ge waduh tak eta anu ngajadikeun makruh teh gitu maksudna. Tapi mau mungkin ya upami tiasa mah geuning mah cadar we balik ka dieu mah gitu, cadar heula gitu. Ya tujuan gitu makruh soteh bade netepan ka masjid pikeun istri anu geulisnya ya, anu geulis eta lamun ngajadi fitnah sampai jamaah teh teu konsen ya, konsentrasi keur ngadikeun pas bade teh keur takbir Allahu akbar rahe kamarana ieu nu takbir eta nu poe eta ta eta nu jadi makruh teh kitu. Tapi mal mungkin waladzata hayatin, jeung deui hukumna teu sunnah pikeun istri anu boga tingkah gumeulis. Mah gumeulis teh nya wah barangkat make shadow heula, wah halis dikerengan ya, iya pipih bake ditempul doa supaya gelis itu eta makruh. Dia upami bade netepan salat Id ka masjid mah ulah dangdang menor ulah eta makruh hukumna ya. Kompon di perumahan mah kadang kan ya, dari perumahan gitu sok punten we semangge cana wahai ya le wahai Hawaii itu darongkap teh yuk mukena dikadiekeun duh ya Allah cabri teh mah kumaha pikeun anu tos sarepuh ibu-ibu bapak-bapak anu tos sarepuh lah tos aya umur amal ajuzu fatuhdharu ida fi siyabi baitiha bila qayyibin bila tibin ya mangga eta mah hadir dongkap ya, tapi sampai eta oge ulah ngangge anggian anu kira-kira eta anggian teh janten kumaha nya sebentar teh anu janten perhatian mohon mencolok pisan ya, misalkan mentang-mentang Mahmud ya Mahmuda gitu mencolok gitu eta jadi makruh tadi tong ngangge minyak wangi deh kedah mohon upami bade netepan di masjid makana saeureusna pikeun istri mah upami bade netepan Idul Fitri saeureusna langkung utami di bumi berjamaah gitu atau di majelis gitu utami mah. Tapi misalkan upami bade ka masjid dengan tujuan syiar boleh, tapi dengan persyaratan tadi, persyaratannya ulah terlalu gemelis, ulah menor teuing, anu kaduana ulah makan minyak seungit gitu. Tos we pamibak kangge sabun we teu gedang mangge minyak seungit gitu. Anu katiluna kedah anu pokok kedah aya izin ti caroge mangga gitu tah. Pamita izin caroge mah anu aya sanes keng pahala dosa. Kedaya izin caroge gitu. Tah diantawisna gitu. Iraha ari waktuna salat teh wa waqtu salatil aidi ma baina tulu'i syamsi wa zawaliha
nyata waktu nate ti mimiti bijil panon poe kira-kira tabu 6:30 terus lebetnya tabu 6:30 bahkan upami sholat Idul Fitri mah kedah rada siangan salit no sebabna ngantos bilina aya nu teu acan zakat fitrah tuh ari abdi mah kadang sok nyawitan teh tabuh 7 kira 15 upami di pagentongan telepat mah tabuh 7 ngawitan teh itu jeung dia disunahkeun ya disunahkeun urang ibak ya niatna nawaitu gusla li sholati Idul Fitri sunnatalillahi ta'ala nawaitul gusla di sholatil Idul Fitri sunnatalillahi ta'ala niat abdi ibad pikeun sholat Idul Fitri sudah kena Allah ta'ala masuk insyaallah upami emut itu niat nawaitul gusla di sholatil Idul Fitri sunnatalillahi ta'ala niat abdi ibad pikeun sholat Idul Fitri sunnah karena Allah ta'ala biasa tengah wengi mulai ibakna subuh tariris mandi atau arik sama mereka masjid tiris bari tamu 12 mah enggak tos lebat tengah malam jam tamu 12 tamu 12 niatna boleh tenan naon bulan bilihna di samping misalnya di samping orang harudang ya aduh harudang ya supaya mandina teh kenging pahala ya mandina teh kenging pahala sebab upami misalkan harudang orang ibad berarti ibad tabarrud eta mah pikeun panos adem ya sekalian weh gitu kan ya sekalian niat adus pikeun depan Idul Fitri boleh tamu 12 gitu boleh gitu. Terus disunahkeun dina nalika jalanan kedah rada tebih muter meureun ya ya nu deukeut kumaha ya muter ageng pahala muter itu misalkan muter lo akan itu pesat terus ya nu beda ungkap eta sunahnya upami uwihna milarian jalan anu ringkes rada cakat ya kitu dah kitu sunahna eta mah sunahna mohon gitu sunahkeunana tah enak kumaha upami pas Idul Fitri nate pas kaleresan di Jumat kan ain ngarioskeun kana ya upami tos ngalaksanakeun Idul Fitri teu nanaon teu netepan Jumat maksudna mah lamun teh masjidna jauh gitu tetep bami masjidna jauhnya misalnya masjidna di pagentongan masjidna kan tebih meureunnya tah eta teu naon urang teu ngalaksanakeun salat Jumat sebab urang tos ngalaksanakeun salat Idul Fitri tapi tetap adi zuhur mah wajib gitu ulah jadi alasan ya pas Jumat Idul Fitri bumi caket tetangga masjid untuk salat mah pan geus Idul Fitri teu biasa gitu ieu pami jauh bumina ti masjid gitu tah terkecuali upami musafir mah teu kalebatkeun kana wajib ngadegeun Jumat mun taman tos we tos depan Id mah sare mangga tapi tetap zuhur kieu musafir mah sabiawas ieu mah asli orang dingana gitu tah terus ada sholat Idul Fitri tak orang sadayana terus terang jumlah daripada sholat Idul Fitri teh nyata rakaatane 2 rakaat terus gitu niatna kumaha niat sholat Idul Fitri usolli sunnatan li'idil ta upami dina takbiratus sadidah itu bahasana usolli sunnatan li'idil fitri rakaataini ma'muman lillahi ta'ala ayat kam usolli sunnatan idil ya tapi upami misalkan usolli sunnata idil mah tong ditanwinan idofat
usolli sunnata idil ulah sunatan kecuali tadi kunaon ngangge tanwin sebab aya lam usolli sunnatan li'idil itu lam huruf jar tapi upami teh elaman mah usolli sunnata idil fitri itu usolli sunnata idil fitri rakaataini ma'muman lillahi ta'ala. Tadi dinya seperti biasa wa yukabbiru fi raqatil ula sab'an siwa takbiratil ihram nyaita 7 kali takbiran selain takbiratul ihram. Tah ngajadi permasalahan di mana letakna urang ngaos doa iftitah ya. Di mana memang upami dina kitab Fathul Qorib mah letakna doa iftitah ku urang diucapkeun teh dina takbir anu pertama. Dina takbiratus sadidah itu boleh takbir yang itu hartosna dua-duana oge boleh. Pertama misalnya Allahu Akbar urang bade doa iftitah besing pami bikin imam ya besing lambi teuing tos weh nyandak had aqol tina doa iftitah Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi wa asila beres tadi termasuk doa iftitah itu. Nah, nembe berarti tos beres urang tah nembe ditambihan tuh 7 gitu. Anu kadua boleh doa iftitah teh di ausna di akhir berarti takbir nu kabaran nu katu 7 ya. Allahu Akbar didinya ngaos baqiyatus sholihat. Non baqiyatus sholihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar berarti sampai 6 ya sampai 6 takbir tah katujudan sampai Allahu Akbar sampai Allahu Akbar kabira walhamdulillah itu taitan kadang terjadi perselisihan kan ya gitu. Mangga dua-duanya sami mangga itu gitu. Bade doa iftitah teh dina takbir pertama mangga bade di takbir ka-7 oge mangga gitu. Nu saterasna dina rakaat anu kadua nyata khamsan siwa takbiratil qiyam 5 kali takbir selain takbir dina nalika urang ngadeg dina pas sujud ngadegnya Allahu Akbar satu kan ya tetap baca subhanallah alhamdulillah ya Allahu Akbar 2 Allahu Akbar 3 Allahu Akbar 4 Allahu Akbar 5 Allahu Akbar 6 gitu eta dina rakaat anu kaduana ya gitu. Ayeuna kumaha lamun teh misalkan si imam poho anu kedahna mah di rakaat pertama teh 7 cuman sakali ku poho-pohona meureunnya ku bingung meureun aing lebaran kumaha ieu budak teh meuli baju gitu ya kapikirkeun keneh bae mana pamajikan ngomong wae gitu poho si imam teh nya Allahu Akbar doa iftitah langsung Bismillahirrahmanirrahim kumata batal teh salatna sebab takbir 7 kali ya takbir 7 kali takumna sunnah anu kagenepna sunnah takbir anu genepna sunnah gitu. Aya kejadian aya mun aya Wabdi malis make ini sini si etana namina gitu ya aya di Ramadan aya mun kabdi ngararios anjeunna sabda acan janten imam masihan pengarahan heula masihan pengarahan ka jamaah semuanya ya. Rakaat pertama kita takbirnya yaitu 7 kali selain takbiratul ihram. Rakaat kedua 5 kali selain takbir kita berdiri. Siap? Pas Allahu Akbar langsung ngos Fatihah. Leres eta. Kabdi ngararios, kabdi teh. Eta kumaha hukumna? Teu naon kabdi teh.
Dina naon. Jeung dia pikeun si imam ya. Misalkan kapohoan Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Poho si imam ya langsung takbir deui Allahu Akbar, batal salatna. Itu entos lamun ya Allah poh teruskeun. Upami teu diteruskeun Fatihah maka takbir deui Allahu Akbar, batal. Gitu. Makanya abdi mah upami imam sok dietang ieu teh jari Allahu Akbar ya Allahu Akbar Allahu Akbar dilepat ku abdi gitu beulina hilap kayak tadi tapi seueur kejadian ka situ teh seueur gitu. Santos kitu tos beres netepan didinya wa yakhfubu nudban ba'dahuma ya ba'dahuma ay rakaataini khutbataini. Tos beres gitu hukumna sunnah 2 kali khutbah. Sunnah khutbah teh benten sareng khutbah dina Jumat ieu mah hukumna sunnah. Seandaina poho sadaya ge poho jamaah ya geus beres salat teh langsung sallallahu ala Muhammad terus beres astagfirullahalazim sah teu? Sah. Sebab khutbah 2 kali hukumna sunnah gitu. Terus beres khutbah pertama ya barangkali dina nalika khutbah nyaeta upami dina Idul Fitri salapan kali sami eta oge na khutbah misalkeun nya poho untuk 8 kali cuma 3 kali Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar walillahil hamd alhamdulillah dina naon sah bae bab hukumna sunnah gitu. Tos beres khutbah pertama pikeun si makmum anu hadir ya tos beres khutbah pertama kasok caricing lainnya naon anu kedah dibaca saur di dieu walau fasala bainahuma bitahmidin wa tahlin wa sanain kana hasanan. Tah si makmum sadayana telangkung bade ngaos tahmid alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin Allahu Akbar la ilaha illallah teu naon bagus eta ya daripada bengong pada gitu. Tapi kan di orang biasana sok ngaos sholawat ya gitu. Sholawat ge ulah panjang teuing pendek we Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sakitu gitu. Tong panjang teuing misalkan pakai sholawat naria ulah terus beres dina masalah salat Idul Fitri sarang khutbah kartos ya insyaallah ya gitu. Tah tentang perkawis takbir upami dina salat aya namina takbiratul ihram aya de takbiratul intiqal. Takbiratul intiqal teh takbir peralihan rukun satu ke rukun yang lain ya sebatas orang badai rukun kan Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah Allahu Akbar eta namina takbir intiqal. Terus aya deui takbir di dia kabagi 2 anu pertama takbir mursal anu kaduana takbir muqayyad. Naon sebatkeun takbir mursal nyaeta wa huwa mala yakunu akiba sholatin nyaeta takbir anu teu aya dina sabada salat. Maksud takbir anu dibaca lain dina sabada salat bae. Takbir anu dibaca lain dina saat salat bae eta takbir teh. Lakin dibahas ku abdi kita. Anu kaduana wa muqayyadun ai sebatkeun takbir muqayyad artina dibatasi. Eta takbir teh mayakunu akibaha takbir teh ayana saantos salat. Masih kena bingung ya. Kita perlu dibahas. Jadi pertama takbir mursal.
takbir mursal teh nyaeta takbir anu dibacana teh sanes antos salat bae. Upami takbir muqayyad takbir anu dibacana teh nyaeta saantos salat. Ari salat Idul Fitri takbir naon dina Idul Fitri wa yukabbiru nudban kullu man zakarin wa unsa. Ternyata takbir mursal teh ayana nyaeta dina salat Idul Fitri hukumna sunnah hartina baik laki-laki perempuan anu hadir anu keur di jalan anu keur di imah anu keur di masjid anu keur di pasar eta hukumna sunnah ngaos takbir. Di mana mulainya min guru bisyamsi min laidil aidi harus takieu pas malam ayeuna teh nya takbirannya tah eta sunnah. Urang kercing di bumi ya Allahu Akbar, Allah ketakbiran orang ya, wah lempang wih damel Allahu Akbar pas malam Idul Fitri eta sunnah. Anu keur di pasar bari ya baju 2000-an Allahu Akbar la ilaha eta hukumna sunnah aya dina Idul Fitri gitu. Upami Idul Adha benten deui gitu. Nah Idul Fitri baik jalmi anu keur aya di bumi keur aya di masjid atau anu keur nuju di jalan sunnah dina nalika pas tanggal 1 Syawal malemna disundahkeun takbir sadayana. Sebab naon? Sebab dina wengian ite aya hiji hadis ngarioskeun man ahya lailatal aidi ahyallahu qalbahu. Sing sajalma yang menghidupkan malam Idul Fitri itu dengan ibadah maka Allah akan menghidupkan hatinya. Menghidupkan ibadah dina wengian Idul Fitri teh minimalna salat Isya berjamaah, salat subuh berjamaah eta minimal gitu. Anu saena mah ngirim urang sampai ka subuh takbiran di dia gitu. Eta dina Idul Fitri sampai ira tarik takbir Idul Fitri mah takbir Idul Fitri mah sampai si imam mulai ngalaksanakeun salat Id. Terus beres mah teu disunahkeun deui. Teu disunahkeun. Sok aya kan urang masuk kana nya. Terus beres tepan ini sampai keur bodak leutik ya. Allahu Akbar teu disunahkeun. Henteu. Benten sareng Idul Adha. Nah, upami Idul Adha makan cibutna takbir muqayyad pas malam tanggal 10 saja 10 Zulhijjah eta baca takbir teh aya khusus atau salat gitu. Khusus salat tunggu artinya upami urang anu ke di mana-mana teh disunahkeun ngucapkeun takbir. Anu khusus anu geus anu tos salat maghrib, tos salat isya gitu. Idul Adha mah upami takbir dina Idul Fitri mah sadaya anak sunnah. Urang keur misalkeun nya urang abdi tadi keur nuju di jalan, keur nuju di pasar, sunnah ngucapkeun takbir eta dina Idul Fitri bedana sareng Idul Adha. Tah dina Idul Fitri mah waktu sunnah ngucapkeun takbir teh pas si imam bade netepan Id. Tos beres tetepan Id, tos beres khutbah teu disunahkeun deui urang ngucapkeun takbirat, ngucapkeun takbir. Tapi upami dina Idul Adha mah teu nya kan sampai tanggal 13 ya. Sampai tanggal 13 sampai asar ya. Asar tanggal 13 gitu. Jadi ulah tegedah takbiran deui tos beres tetepan Idul Fitri mah. Tegedah takbiran di masjid disampaikan atau terus beres sholat zuhur Allahu Akbar Allahu disunahkeun sampai gitu sampai beres sholat Id itu tak ada masalah sholat Idul Fitri ya kartos bapak-bapak. Ayo semangat tu bilina badai ayat badai tumaros mana